أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده أما بعد. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah. Alhamdulillah kalayan kudrah iradah sareng inayah Allah Subhanahu wa taala dina danget ayeuna urang sadaya tiasa hadir di Masjid Hayya al-Ajlan pikeun ngalaksanakeun kewajiban urang salaku muslim muslimah nyaeta talabul ilmi. Mudah-mudahan tolabul ilmi nurutin ku urang dilaksanakeun cing janten jalan kang urang sadaya dina poe kiamat urang sadaya ku Allah Subhanahu wa taala dihampangkeun dina jalan pikeun menuju surga. Salajengna dina danget ayeuna ringkasan tafsir ayat 87 maka tiasa dibuka. Ayat 87. Kusim kuring niauskeun heula ayatna oge diterjemahkeun kanggo ngemutan aosan sareng terjemah anu parantos diauskeun sareng diterjemahkeun dina minggon-minggon kapengker. Ayat 87. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul pok caritakeun. Man kana aduan li Jibrila sing saha anu ngamusuhan ka Jibril. Ulang kul pok caritakeun mangkana adu wal li Jibrila sing saha anu ngamusuh ka Jibril. Fa innahu nazzalahu ala qalbika. Fa innahu maka saestuna anjeuna nyaeta Jibril nazzalahu anu nurunkeun Al-Qur'an ala qalbika kana hate anjeun masalna kana hate Muhammad biidnillah kalawan widi Allah kalawan izin Allah musaddiqal lima baina yadaihi anu ngabenerkeun kana naon-naon anu nyampak di hareupna wahudan jeng Al-Qur'an teh mangrupakeun hidayah wa busyra jeng mangrupakeun kabar bergembira berita gembira lil mukminin pikeun jalma-jalma mukmin. Man kana aduwwal lillahi sing saha anu ngamusuh ka Allah wa malaikatihi jeung ka para malaikatna wa rusulihi jeung ka rasul-rasulna wa jibrila jeung ka Jibril wa mikala jeung ka Mikail. Fa innallaha maka saestuna Allah aduun lil kafirin musuh pikeun jalma-jalma anu kafir.
Fa innallaha maka saestuna Allah aduwul lil kafirin, ngamusuh ka jama-jama kafir. Dua ayat helawe. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah. Ieu ayat diturunkeun patalis sareng orang-orang Yahudi anu maranehna ngamusuh ka Jibril. Jadi orang-orang Yahudi mah ya ka Jibril teh nganggap musuh. Ya, nganggap balad, ya, nganggap babaturan ngan ka Mikail. Jadi ari ka Jibril mah nganggap musuh, ya ari ka Mikail mah nganggap sobat. Ieu sakumaha anu diuningakeun ku Imam Abu Ja'far bin Jarir At-Tabari. Qala al-Imam Abu Ja'far bin Jarir At-Tabari. Parantes sasauran Imam Abu Ja'far bin Jarir At-Tabari rahimahullah, mudah-mudahan Allah masihan rahmat ka anjeunna. Ajma'a ahlul ilmi bitta'wili jami'an. Ahli ilmu ya ngesepakat nafsirkeun, na'wilkeun anna hadhil ayah saestuna ayat ieu teh nazalat turun jawaban lil yahudi mim bani israila anu mangrupakeun jawaban pikeun yahudi di kalangan bani israil. Jadi ieu ayat teh mangrupakeun jawaban ya pikeun orang Yahudi di kalangan Bani Israel. Jawaban patalinaon id ja'amu anna Jibril aduwul lahum. Nalika maranehna nganggap, nalika maranehna nyaritakeun anna Jibrila saestuna Jibril aduwul lahum, musuh pikeun maranehna. Wa anna Mikaila jeung saestuna Mikail, malaikat Mikail waliyul lahum, babaturan pikeun maranehna, pelindung pikeun maranehna. Tak ieu mangrupakeun sabab turuna ieu ayat, ya, sabab turuna ieu ayat. Summa ikhtalafu bisababil ladzi min ajlihi qalu dzalika. Terus aranjeuna berikhtilaf ya, berbeda pendapat ya, patalis sabab ya, kulantaran maranehna nyarita seperti itu. Naon sababna? Orang-orang Yahudi bet nyarita yen Jibril teh musuh maranehna, Mikail teh balad maranehna ya. Musuh teh Jibril, baladna Mikail. Faqala ba'dhuhum innama kana sababu kilihim dhalika min ajli munadaratin jarat bainahum wa baina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi amri nubuwwatihi.
sebagian aranjena ya nyarios saestuna sabab maranehna nyarita seperti gitu ya. Nyarita seperti itu maksudnya maranehna nyarita yang Jibril te musuh maranehna Mikail te balad maranehna ya min ajli munadharatin jarat bainahum wa baina Rasulillah ya alatan dialog anu terjadi antara Yahudi jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pi amri nubuwatihi patali urusan kena kenabian. Jadi ayat dialog ya antara orang-orang Yahudi sareng Rasulullah. Ia sakumaha dialogna diuningakeun anu diriwayatkan ku Ibnu Abbas ya. An Ibni Abbasin katampit Ibnu Abbas annahu qol saestuna anjeuna parantos nyarios hadarat isobatun minal yahudi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kieu ceritana teh segolongan di antara Yahudi datang ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqalu maka maranehna nanya ya, nyata orang-orang Yahudi sekelompok orang-orang Yahudi nanya ya Abul Qasim wahai Abul Qasim. Jadi Abul Qasim itu maksudnya Muhammad. Jadi aram maranehna sok ngagentraan ka Rasulullah teh Abul Qasim. Ya Abul Qasim, ya Abul Qasim. Hadisna an khilalin nas'aluka an hunna la ya'lamuhunna illa nabiyyun. Jadi teh ieu ngetes. Ya teh Rasul Muhammad teh bener rasul jeung nabi teh dites, ditanya gitu. Ya, panjenengan berbicara nanti nuju nyarioskeun masalah amri nubuwatihi urusan kena kenabian saha Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngetes gitulah orang Yahudi teh. Hadisna cek orang Yahudi ceritakeun ka kami sarerea an hilalin nas'aluka an hunna la ya'lamuhunna illa nabiyyun. Patali hiji perkara anu kami nanya ka anjeun patali eta perkara teh la ya'lamuhunna illa nabiyyun anu moal aya anu apa eta perkara kecuali nabi. Namun dicohageun mah ya kaula rek nanya ka anjeun di mana moal aya nu bisa ngajawab ieu ya, pertanyaan teh kecuali nabi. Sasahage moal bisa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngawalar. Salu amma syittum. Ya salu amma syittum. Tanyakeun ku marane. Sakahayang marane. Pek rek nanya mah. Sakahayang aranjeun. Walakin tapi ya syarat ij'alu ya li dimmatan wa ma akhadha yaqubu ala banihi ya. So ku kaula dijawab anjeun nanya sabebas aranjeun batali sareng kenabian ya tapi syaratna walakin iz'alu li dimmatan tapi aranjeun kudu ngajadikeun jaminan pikeun kaula ya jaminan pikeun kaula wa ma akhoda Yakubu ala banihi sakumaha Yakub tos nyandak perjanjian ya ka putra putrana ya Yakub ka putrana la in ana hadastukum an syai'in cek rasul teh lamun kaula ya
nyaritakeun ka aranjeun an syai'in patali hiji perkara anu tadi teh masalah pertanyaan anu baris ditanyakeun ku Yahudi ya anu moal apal kajaba nabi terus nabi nyaritakeunana fa'arabtumuhu ya maka aranjeun apal kana eta hiji perkara teh maksudna teh narima oh bener cek Yahudi teh nya bener cek nabi latuta bi annani alal Islam latuta bi annani alal Islam maka aranjeun kudu nuturkeun kaula alal Islam kana Islam oh jawab kaula tapi lamun jawaban kaula bener sesuai ilmu anu geus kumaraneh nyampak maka maraneh kudu asup Islam. Faqalu dzalika laka maka maranina ngajawab dzalika laka ya dzalika laka nyak mamane lah kukuring rek ditutur itu dzalika laka teh nyak kukuring di baris di dituturkeun ya faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyarios salu amma syitum ya. So katu tanyakan sekayang mana hari ini saya komitmen gitu mah ya, saya komitmen pan MOU ya, so hari ini saya komitmen mah ya catat ya komitmen nah lamun jawaban kuring mencek kurang mah dibahasakan kurang mah men jawaban kuring sesuai naun anu di pikanya hukum marane maka marane kudu asup Islam qalu maka maranehna nanya mulai terjadi dia tadi munadzarah munadzarah teh dia dialog cek orang Yahudi akhbirna an arba'i hilalin nas'aluka anhunna ya habarkan ka kami sararea patali opat perkara anu kami baris nanya ka anjeun eta opat perkara ya, jadi nu ditanyakeun teh sabaraha opat perkara akhbirna seorang Yahudi khabarkan ka kami ya bejakeun ka kami ayyut ta'ami harrama Israilu ala nafsihi min qabli an tunazzala tauratu ya ayyut ta'am dahareun naon harrama Israilu anu Israil geus ngaharamkeun ala nafsihi pikeun dirina cik Israil di dieu saha Israil saha? Yahudi. Oh, Bani Israil itu tama. Nah, sanes. Ah, ya, jadi itu nyambung ya, paroho deui. Israil kan gelar. Gelar dipastikan kasa? Yakub. Jadi maksud nama itu Yakub. Jadi ayut ta'ami harrama Israilu ala nafsihi gitu. Tuang naon dahareun naon ya. Anuku Yakub ya. Nah Israil teh masa nama ya Yakub diharamkeun pikeun dirina min qabli an tunazzalat tauratu saacan Taurat ditu diturunkeun. Ya. Hiji cenah. Anu kadua wa akhbirna kaifa ma'ul mar'ati wa ma'ur rajuli bejakeun ka kami naon bedana cai awewe jeung cai lalaki maksudna cai naon lain cai kii cai mani cai kii masarua we kitu mun teh kotak kaluar sirup sirup kaluar jengkol jengkol keluar bauna
Iya mah maul mar'ah wa maur rajuli cai mani awewe jeung cai mani lalaki. Anu katiluna wa kaifa yakunu dzakaru minhu wal unsa. Ya, jeung bejakeun kapami kumaha eta teh? Ya, bisa jadi lalaki jeung bisa jadi awewe. Ya. Bisa jadi lalaki jeung bisa jadi awewe. Jadi bisa apa ternyata dina hadisnya teh urang teh bakal lalaki teh bakal awewe. Dijawab ku Rasul. Nah, jadi teu kudu dingangge naon? Naon teh? Ah, teu kudu ieu hadis aya ye. Dangukeun we yang apa mah. Ieu teh rek lalaki rek awewe. Terus mana deui tadi teh? Terus wa ahbirna bihadan nabiyil ummi fit tawrati wa man waliyuhu minal malaikati. Ya. Pingingetan deui. Nah, kitu. Urang geus sok kitu. Ya, geus kitu nanyakeun. Ya, dijawab dikuatkeun deui kade ye. Ya, ngingetan kana janji. Alaikum ahdallah. Lain ana anbaktukum ya latutabi annani ya wajib pikeun aranjeun megang janji Allah kada ye wajib megang janji naon terus we nya da Yahudi belegong tu dah ya mata ku Rasul diingetan deui lamun kaula ngabritakeun ka aranjeun maka aranjeun kudu nuturkeun kaula. Patuh masya Allah min ahdin wa misakin. Ya, ya maka maranehna ya orang-orang Yahudi narima kana eta janji ya pasti ini jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pakola maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saseudan nasattukum billazi ya anjalat taurata ala Musa. Kaula nanya kamarane atas nama Allah anu parantos nurunkeun Taurat ka Musa. Ya. Hal ta'lamuna naha maraneh apa naha maraneh nyaraho anna Israila Yakuba marido maradon syadidan ya saestuna Israil Yakub nah maka di ditambahan Israil Yakub marido maradon syadidan kering kalayan gering anu parah demi Yakub teh gering ya. Patola sakmuhu minhu maka geringna teh lilap pisan ya geringna teh lilap pisan panadzaru lillahi nadran maka anjeunna nadar ka Allah ya jadi lamun urang gering tah hayang sehat ya Allah pami disehatkeun abdi. Abdi bade masihan tuangan kata tangga upami abdi disehatkan abdi kasih eta rek seri nutalina bal duae ah bisa nadar tadi ena mah erek nanti erek jadi bebaturan tanya kira Yakub kesami fana darolillahi nadran maka Yakub bernadar ka'au Allah kalayan nadar la'in afahullahu min maradihi lam upama Allah leres nyehatkan abdi dina gering ya, dina geringna nyehatkan anjena dina geringna ya, ya, dina panyakitna la yuharrimanna ahabbat ta'ami wasyarabi ilaihi
maka anjena maksud nama Yakub baris ngaharamkan tuangan leuteun anu dipika cinta ku anjena. Jadi ngaharamkan tuangan leuteun anu dipika cinta. Wa kana ahabbu ta'amu ilaihi luhumal ibili. Ya. Jeung tuangan anu dipika cinta ku Yakub teh nyaeta luhumal ibili, daging onta. Artinya wa ahabbu syarabi ilaihi albanaha. Jeung nu paling dipika cinta tuangan ku Yakub teh nyaeta susu susuna. Lain tuangan leueuh teh. Leuteun, leuteun naon atuhnya? Ya, asyarob minuman. Ai minuman bahasa Sundana teh naon? Leuteun mah mangga leut. Leuteun. Ese Sunda teh nya. Jadi anu dipika cinta tuangeunana daging onta, anu dipika cinta leuteunana nyaeta susuna. Pakolu makam orang-orang Yahudi nyarita Allahumma na'am. Bener ya Allah, na'am leres pisan. Ya Allah, bener pisan tuh. Orang Yahudi nyebut Allahumma nama. Na'am leres. Jadi naon anu dicarioskeun ku Nabi Muhammad teh dilereskeun, dibenerkeun ku orang Yahudi. Oh nya bener cenah. Bener. 100 lah. Pakola Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya nyarios deui. Ya Allahumma syhad alaihim. Ya Allah, jadikan ya saksi pikeun maranehna. Wa anshudukum billahi allazi la ilaha illahu allazi anzala at-taurata ala Musa. Jadi bersumpah ya. Jeung kaula nanya kamaraneh kalayan asma Allah anu teu aya pangeran angin anjeunna anu nurunkeun Taurat kamu ka Musa. Ini make alam. Orang tiasa ngangge eta. Hal ta'lamuna naha maraneh nyaraho anna ma'ar rajuli golidun abyadu. Sesuna cai lalaki mah kental jeung bodas gitu. Golid ya kental jeung putih bodas. Wa anna ma'al mar'ah jeung sesuna cai awewe mah raqiqun asfar ya. Raqiqun asfar encer koneng. Ya, raqiqun asfar encer koneng. Fa ayyuhuma ala kana lahul waladu wasyabahu bi idnillahi azza wa jalla. Maka di antara dua nana teh mana anu paling seueur? Anu paling loba, anu pangheulana gitu. Maka eta baris jadi lalaki atau jadi awe? Awe. Ini dijelaskeun. Biidnillah kalayan izin Allah. Wa idza ala ma'ur rajuli ma'al mar'ah. Ciri lamun urang hayang apa ieu teh lalaki atawa awe? Awe. Lamun cai lalaki ngelehkeun cai awe, awewe. Ya, maka kanal waladu zakaron biidnillah. Maka eta anak teh baris jadi anak lalaki kalayan izin Allah. Ya, jadi nu menguasina teh cai lalaki, maka anakna teh baris lalaki. Ya. Wa idza ala ma'ul mar'ati ma'ar rajuli, tapi lamun anu menguasaina ya cai awewe, jadi cai awewe menguasai cai lala, cai laki, kanal waladu unsa, maka anak eta teh jadi awewe bi idnillah kalayan izin Allah azza wa jalla nu maha gagah oge nu maha mulia. Maka marena ngajawab qalu Allahumma na'am. Ya Allah, benar. Jadi leres ya. Naon anu di
bejakeun ku Rasulullah. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngeningakeun deui qala Allahumma syhad, ya Allah persaksikanlah. Wa ansyudukum billahi allazi anzalat tawrata ala Musa. Ya. Ya, sareng abdi ya. Nanya kamarane ka aranjeun kalayan asma Allah anu parantos nurunkeun Taurat ka Musa. Hal ta'lamuna naha maraneh apal anna hadan nabiyal ummiya saestuna nabi anu ummi tadi pan ditanyakeun nabi anu ummi teh kumaha. Anna hadan nabiyal ummiya saestuna nabi anu ummi ye tanamu ainahu wala yanamu qalbu. Dua socana kulem tapi hatena henteu kulem. Pangasuh mah kitu nya. Ya. Jadi yeuna mah kulem tapi hatena henteu kulem. Ari urang mah soca kulem hate kulem. Tibra we aya adan oge. Ah, ya rasana moal. Ya coy lah mun ditahlilan la ilaha illallah la ilaha kara hudang sieun mas ganda saha cenah teh nek pae nya ka pae qalu maranena ngawalat Allahumma na'am, ya Allah bener tuh bener deh patalai nabi. Nah qala Allahumma syhad rasul sasauran Allahumma syhad, ya Allah persaksikanlah tah saksikanlah yen maraneh nate geus ngabenerkeun jawaban ka abdi geus ngabenerkeun. Qalu maranehna nanya wah ye senjata utama maranehna qalu antal an hadisna man waliyuka minal malaikat fa indaha nujamiuka au nufarikuka ta ye anu jadi masalah nama kan anu tadi anu opatnya beres tak iya anu jadi masalah jeng iya anu turuna anu patali sareng ayat iya ayat 84 maranena nyarita antal an ayena ente cek iya mah cek orang Yahudi ka Muhammad ayena ente fahadisna caritakan ka kami man waliyuka minal malaikah saha wali anjen diantara malaikat berarti geus ngabenerkeun nya sebagian kenabian sareng karasulan Muhammad. Pernyataan tadi aya jawaban balener. Makana di dieu pertanyaan anu terakhir man waliyuka minal malaikah. Saha batur anjen diantara malaikat teh cik? Saha anu nga anu nanti jadi batur anjen diantara malaikat? Fa indaha cek manehna ye cek orang Yahudi fa indaha nujamiuka au nufarikuka maka atas alasan ieu dumasar alasan ieu kami baris ngahiji jeung anjeun atawa kami baris misah tergantung jawaban anjeun jadi nu nangtukeuna ieu cenah qala maka rasul ngawaler fa inna wali maka saestuna wali kaula teh Jibril Jibril walam yab'asillahu nabiyan qattu illa wa huwa waliyuh jeng ya Allah teu pernah ngutus nabina kajaba Allah kajaba dituturkeun ku wali nyaeta malaikat Jibril tah ieu. Nah, qalu maka maranena nyarita ngajawab fa indaha nufarikuka tah ieu nu ngajadikeun kami misah jeung anjeun teh ya walau kana waliyuka siwahu minal malaikah cek maranena lamun mah wali anjeun teh lain Jibril lain manehna di antara malaikat lamun lain Jibril mah tah ieu alasan si Yahudi mah kitu. Ya, opat bener nu ieu. Bisana ke lamun ieu bener deh. Jiga mah nu katilunan disalahkeun. Urang kalakuan sok kitu tara? Sok kitu kadang. Ya salah nu itu. Ieu bener ieu disalahkeun. Kalakuan Yahudi.
mentak diingetan tu ya. Nah, orang Yahudi kayak gitu. Ya, maka cek si Yahudi ya, walau kana waliyuka siwahu minal malaikah. Nah, lamun mah wali anjeun teh selain eta di antara malaikat, maksudnya selain Jibril ya. Taba'naka wasaddaqnaka, kami bakal nuturkeun anjeun jeung kami bakal ngabenerkeun anjeun. Kola, maka Rasul nanya, pamayam naukun antusod dikuhu. Naun ngajadikan anjen ngahalangan, pikin ngabenerken. Pikin ngabenerken, naun jadi halangan, pikin ngabenerken. Jeng make nanti selain segala, semun selain Jibril, marek ih. Rek nuturkeun anjeun jeung ngabenerkeun. Qalu maraneh ngajawab, innahu aduna. Saestuna Jibril teh musuh ka kami. Ya. Saestuna Jibril teh musuh kami. Fa anjalallahu azza wa jalla, maka Allah nurunkeun ya ayat ieu, kul man kana aduwa li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillah musaddiqan lima baina yadaihi ila qolihi laukanu ya'lamun, sampai firmana laukanu ya'lamun. Nah, tak ieu alasan orang-orang Yahudi ngamusuhan Jibril ya, patali sabab nate ayat dialog antara orang-orang Yahudi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, patali sareng kana kenabian. Naon sababna maranehna bet nolak Jibril? Ya, cek maranehna ya dina riwayat anu sanes diuningakeun, wa huwa malakun innama ya'tis bisyiddati wasapakid dama dimai. Jadi Jibril mah malaikat anu sok nu kreng, anu heras, anu keras. Ya anu sok macorkeun getih, anu teas. Nanti anu sok ngaruksak. Ya alasana kitu. Jadi Jibril mah malaikat anu sok nanti golid deh. Ya tadi keras, kasar ya, asyiddah keras, golid ka kasar ya, dijelaskan di dia ya. Jadi Jibril mah malaikat anu kreng, anu keras, anu nanti ngaruksak gitu. Sementara malaikat Mikail mah malaikat anu mawa kana rahmat. Malaikat rahmat, malaikat anu mawa kesuburan. Ya mun dibaca sadayana bakal lami. Jadi alasan orang-orang Yahudi nolak Jibril teh sebab Jibril mah malaikat anu golid ya. Anu asyiddah, anu keras, anu tegas, anu sok nyiksa, adab, nu sok ngecerikan getih. Sementara babaturan kami mah ya, wali kami mah Mikail eta malaikat anu ar-rahmah ya, anu nyaah jeung malaikat anu mere kasuburan, malaikat anu mere kamakmuran ya. Jadi Yahudi milih-milih nu bager. Tah kusabab eta maka Allah nguningakeun mangkana aduwa lillah wa malaikatihi wa rusulihi wa jibrila wa mikala fa innallaha aduwa lil kafirin. Jadi teu bisa anjeun kulantaran ngewa ka Jibril ya, kulantaran Jibril teh nonte keras ya, terus anjeun ngan saukur ngajadikeun wali teh nyaeta Mikail.
lamun anjen ngajadikan wali Mikail sementara kajibril teh nanti kufur, maka sarua anjen teh kufur ka malaikat malaikat anulian. Ya, anjen kufur ka malaikat mulian termasuk kufur kakur kakak kakami nyeta Allah Subhanahu Wa Taala. Man kana adu walillah sing saha anu ngamusuh ka Allah non wa ma adu walillah wa malaikatihi jeung ka para malaikatna wa rusulihi jeung ka para rasulna wa jibrila wa mikala jeung ka jibril oge ka malaikat mika ya tadi dikhususkeun ka jibril malaikatna ya disebatkeun jibril jeung mika ya napa disebatkeun dina ieu ayat. Nah tu sadaya malaikat disebatkan ngan saukur malaikat terus Jibril sareng Mikail nah sabab iya nu jadi masalah pan orang Yahudi nganggap Jibril teh musuh ya terus orang Yahudi nganggap Mikail teh nyata balad iya anu jadi masalahna maka disebutkan wa Jibrila wa Mikala fa inna Allah aduwwul lil kafirin maka saestuna Allah teh ngapusuh ka orang ka kafir. Teras pergi ka una oge nu namina Jibril atawa teh asal dina Jibril ya Mikail teras Israfil tah Jibril artina teh abdun. Kita oge Mika artinya abdun, Israfa abdun, Ila Allah teteh, Ila teh Allah, makanya Jibril teteh maksudnya Abdul, seperti orang yang ngaran kan Abdul Qadir, Abdul Allah, Abdul Karim, tak yagi sami. Jibril ya sakuman diriwayatkan di hadis. Jadi maksud nami Jibril teh nyata Jibril teh Abdun ila Allah Abdullah. Jadi sadayana oge teh hamba Allah. Ya, sadayana oge hamba Allah. Maka disebutkan pelayan Allah ya, pelayan Allah. Maka sadayana oge kena diimani, ulah dikufuri. Lamun salah saya jadi kupuri berarti maranena geus kupur ka sakabeh para malaikat. Tah eta patali sareng ayat 8 sabaraha? 8 ya. Ayat 87 dugi ayat 80 dalam. Sakitu lawe lah. Jadi ieu kalakuan Bani Israil. Loba alasan nanti. Nah itu tidak jadi muasa bau ke orang oh bawa orang ini seperti kitunya. Ah tong ngaji teh tong badai satu penting ting sore aduh sore teh aduh masak berang panas subuh gawe ini tangas kade hati-hati itu yang disingetan ke orang sadaya. Sakitu penten kanggo pangawasan di bulan Ramadan ayeuna. Jadi urang tafsir heula nya nya. Tafsir supados bisa ngejar awasan sareng terjemah insyaallah injing Ahad Sabtu Payun.